Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kena tiasa bata pangdangu deui. Tiasa sasorangan di soksana simung di cumantara ngalanggungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang naraskeun di hanca dongeng anu katunda dina dinten kamari jejerna si peloy cakateureuh dina dinten ayeuna teh bagian anu ka 2326. Mudah-mudahan kuena ieu acara dongeng Sunda teh singa jantunkeun panglipur ka lebu panggebrah mana hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana wae ayana disukulukna nu sami-sami mika cinta tur mingaresep kana seni budaya Sunda eta ngamulai seni urang seni tradisional Sunda salarasna mah ieu dongeng teh kadahna teh ieu teh gentos judulna teh sanes si peloy jakatireuh deui tapi si peloy judulna teh talang weruh kitu nya ah anjing insyaallah urang dieukeun nya jajar nate jantan talang waruh anu aya nama si peloy anu kamari tos tamat pangintennya ngan peda aduh kumaha ya biasalah da masih sambungan anak kitu nya mitra sapada teh yang kolong tinggal waktu semangat urang dilajengkeun wae tong hilap sabisna subscribe subrek saya seresah nyarios teh subrekna like komenna sareng sharena tong hilapnya tong hilap oge loncengna dipencet sapada updatean paling engal tiasa kauning aku sadayana nya. Mangga wilujeng ngadangukeun wilujeng manco wilujeng DPDP. ngopi. Jadi rek kumaha ayeuna tugas anjeun teh? Saterusna embung geusi jisim abdi bade ngiring we ka salira. Jisim abdi talu tuan tu. Jadi Andika rek milu ka kula. Subuh. Badawi diijinan tangtu kula diijinan. Lamun anjeun rek milu kaula atoh keur kaula sabab kaula bakal boga batur. Tapi kuma Gusti. Ya. Iye. Lamun jirimna kawas kieu mah atuh. Lain ngabaturan kula, nu aya jalma-jalma anu ningali kana jirim model kieu bakal kabur. Tong sialem pang Gusti. Jisim abdi tangtungan hiji jin nyaetana siluman singa tangtos tiasa ngarobah sanaos kumaha oge sakahoyong jisim abdi kaula menta lamun anjeun rek milu kakula robah beungeut anjeun robah awak anjeun kutangtungan manusia anu lumayan pikasirieun batur atawa lucu. Waduh. Kedah kumaha? Pokona mah hayang batur ningali anjeun teh kahibur. Gampil Gusti. Ayeuna ieu teh. Ah. Rek ayeuna rek iraha nu penting mah lamun ayeuna kula init anjeun kudu geus robah. Kumaha Gusti? Antosan sakedap. Wow. Harita jirin. Maung atanapi singa anu ngajungkiring sakitu badagna. Anu rompang harita huntu-huntuna lantaran teu mampu ngegel awakna. Talang weruh sakolebat angin anu ngegelebug harita robah tur aya hasup anu ngunggul kandel nekeranan leungit hasup cangelek hiji wujud manusia anu tetela eta manusia teh wujudna mantak pikah ayang sirieun pakeanana anu belang sedengkeun ari sirahna make totopong. Panona anu herang katingali huntuna nyenghel eta teh jelas jalma
anu mantak pikasirian ke jamaah anu ningalina. Tong boro-boro ning tibatur jakate nanti. Talang waruh harita barang ningali karena wujud anu aya nangtung nutup kadirina oge nyerenge bari seuri. Pok eta jalma teh anu ngaran Ki Bules tangtuna teu diganti ngaranna mah. Ngomong sorana beda jeung sora anu tadi. Atos juragan. Ieu geuning abi yeuna nabi Ki Bules teh ye. Jadi anjir anger ngaran Ki Bules. Ya kumaha deui atuh. Abi nu namina Ki Bules. Bade angkat ayeuna. Tangtu. Mamang. Mamang nuduan ka dieu. Sumaha geus meunggak duun? Wagaanu deuh. Ieu anu namina Ki Bules anu tadi anu dianggap jalma paling sangar. Ieu jalma anu disebutkeun jalma anu tanpa daksa tur teu ningali. Buktina Ki Bules teh normal. Bisa ningali ngan ieu mah sangkaan we meureunan. Tah. Ayeuna keur ka anjeun Bules. Suwun kan. Naon ieu teh? Lain aya naon aya naon. Ngarasa henteu boga dosa ka urang lemur ieu. Tangtos we. Isim abdi nyuhunkeun dihapunten ka sadayana we. Mamang ieu duaan. Isim abdi nyuhunkeun dihapunten ka sadayana ning kalepatan abdi bade ngahapunten dawa moal. Geus di ampunten we. Dah kieu we. Kulandaran Isim abdi ayeuna bade angkat. Miring sareng ieu dunungan. Nya ieu bumi anu sakitu ageung natur agreng. Ieu mah disanggakeun we ka urang lemur ieu. Jisim abdi teu kawit ayeuna tos teu ngawa gaduh-gaduh deui. Sararea harita ngareret ka talang waruh. Talang waruh harita imut ngagadenyu. Jadi anjeun geus ninggalkeun harta banda anu aya di ieu tempatan. Sumuhun geun. Margi ya salami agan aya utang dosna abi bakal aya disagedeun agan syukur bagja kumanjangan lamun kitu mah mamang kula nun ayeuna mah kieu kula geus ngabantuan ka mamang pikeun nyalametkeun warga di ieu tempatan cukang lantaran mah kuling. Tah, ayeuna mah pek nyerenkeun ka mamang. Mamang teh di dieu mangrupakeun ceuk mamang sorangan mangrupakeun tokoh di dieu kampung. Harta banda anu aya di imah ieu jeung imah-imahna kunu bogana nyaeta ku Ki Bules ayeuna diserahkeun ka mamang jeung kawarga urang di pek eta imah rek dijual arek dikumaha-kumaha meureunan kitu nyerenkeun lain Bules. Subuhun geun. Mangga seren sumeren teu kedah kitu deui ieu deui. Abdi dina denten ayeuna tos teu ngagaduh-gaduh deui ieu bumi. Teu ngagaduh-gaduh deui ieu harta. Mangga nyerenkeun ketua kampung di dieu wartoskeun ka sadayana Jisim abdi hapunten. Kitu nya. Kitu pok-pok kanana Si Bules. Sanghareupan ku talang weruh oge ku dua warga anu tadi nuturkeun talang weruh ungut-ungutan naon anu disebutkeun bieu ku Si Bules teu kaharti ku manehanna Bules oge mamang sakabehna nu aya di dieu we kula ayeuna teu bisa lila lantaran kula memang boga tugas di anu lain wayahna. Kula ayeuna rek mangkat, miang deui neruskeun perjalanan deui, neruskeun lalampahan deui kula, pikeun neruskeun ngalalana neangan pangalaman hirup kula. Meureun ayeuna mah nu tadina kula leumpang sorangan. Ayeuna mah geus dibantuan, geus dibaturan lain dibantuan, geus dibaturan.
ku ieu jalma anu ngaranna Ki Bules. Anu jalma anu dipikasieun ayeuna geus ngajangelek ganti rupa, ganti beungeut jeung ganti akhlak tangtuna meureun nya kitu lain Ki Bules. Sumuhun, Gan. Punten we, kasadayana ieu mah. Geus ayeuna mah sanggeus puguh kitu. Sanajan palawarga anu ting torojol kadinya dararatang beuki lila. Beuki loba harita ngahulag pang-pang nama Karaden. Talang weruh anu ulah wara init ti tapi tempatan. Tapi talang weruh harita nolak lantaran memang manehanana boga tujuan. Kitu cek pikiran talang weruh jeung bebeja ka palawarga. Wantukna harita talang weruh anu geus teu bisa deui ditahan. Leos talang weruh harita init ninggalkeun eta penempatan dibarengan ku Ki Bules anu ngucrik ka mana wae talang weruh initna dina waktu harita jeung saterusna. Mitra kaum dangu sadayana, sawaparat jalan harita talang weruh jeung Ki Bules ngobrol we ngaler ngidul siga jalma anu geus loma lila sok padahal mah kakara dina sapoe harita kitu oge talang weruh anu geus ngelehkeun makhluk jadi-jadian anu mangrupakeun singa. Pok Ki Bules harita ngomong sorana anu geus jadi ciri khas manehanana memang kitu. Gusti. Aya naon talang Bules? Urang desa terasna bade ka mana ieu teh? Urang nuturkeun inung suku we ayeuna mah Bules. Sabab guring sorangan ge teu apal pasti tujuan urang teh ka mana. Oh, jadi Gusti tacan terang bade angkat ka mana ite? Teu acan. Kula sorangan can apal ngan anu jelas. Init kula ti tempat kula teh nya eta pikeun neangan pangalaman, neangan kahirupan anu anyar. Tina leuweung anu memang genggong. Ayeuna kula hayang ngalalana mapai-mapai daerah. Nyungsi kampung jeung kota hayang apal karajaan-karajaan hayang wawuh ka bangsa-bangsa manusia lain sukuna jeung sagala rupa budayana. Jadi wayahna lamun milu jeung kula ayeuna kula teu puguh tujuanana. Teu sawios Gusti ngan anu jelas mah ieu we panginten yeuh. Beuteung. Beuteung kunaha beuteung? Tos rada siang ieu teh geuning. Rada benten ieu karaosna rada nyeksrek ieu. Nyeksrek kana naon? Biasa. Pajarkeun teh cenah. Dina beuteung nyarios. Tos kasiangan cenah Gusti. Urang jero beuteung teh tos ngararadat geuning nyewitan ieu kana kulit. Bisa wae anjeun. Bejakeun we atuh lapar we kitu. Sumuhun Gusti, itu pisan. Hayu atuh ayeuna mah urang neangan we. Urang neangan tempat dahar. Kabeneran kula kunu jadi kolot kula di bahanan. Pikeun alat dahar. Alat dahar. Daun eta teh Gusti. Ieu alat dahar teh mangrupakeun duit pikeun mayareun dahar. Oh.
Berkawis eta bae kada salam Pangusti. Margi jisim abdi gaduh seueur anu kararitu mah. Percaya, percaya. Hayu. Dua nana harita lalempang. Manuk dir ibarat anu ngarti. Barang ngaliwatna Raden Talang Weruh, manuk anu tadina keur ngelakdak dumadak harita ngagleber nyampeurkeun di sarada dina luhureun sirahna Talang Weruh. Weh kasieun atawa karempan eta manuk teh kumaha lamun ditewak atawa kumaha? Cigah anu alut tur wawuh ka Talang Weruh anu sok padahal mah Talang Weruh teh hare-hare we. Kur tibah ngareret saeutik kana manuk anu tingkeleper saolah-olah nuturkeun ka mana Talang Weruh initna. Jog kaenyi kampung Talang Weruh harita nangtung. Pok ngomong harita. Nyetana kasih bulas. Bulas. Ieu teh kampung naon cenah bejana ieu sugan apal. Tetaranggeun. Tetarang ieu teh kampung naon namina? Ngan jiga-jiga nama ieu kampung teh kampung anu lumayan ageung juga guni. Memang geus katingali tina bangunan imahna oge anu rempeg ieu. Jigana penduduk di ieu pitempatan teh mangrupakeun penduduk anu gede tur katingalina we balaleunghar ieu. Subuhun. Sumangga atuh urang teras we kalebet ieu mah ieu. Hayu. Dua nana harita leumpang lalaunan. Ting rareret ka kenca jeung ka tuhuna niteran kaayaan di eta pilemuran. Anu katingali eta pilemuran teh loba jalma anu nalalongkrong teh mah dina golodog anu barudak leutik mating alajret bari maranaen ulin sa batur-baturna. Sedengkeun Ki Bules harita surongah serengeh we lantaran ningali barudak leutik anu matak pikaluceun maren ekle sagala rupa. Ki Bules mah kakara ningali meureun anu model kitu lantaran Ki Bules mah lain bangsa manusia manehna kacampuran ku bangsa lelembut atanapi ku bangsa jin. Ku alus yeuh. Naon teh anu alus teh Bules? Itu tingali kan. Itu tingali barudak leutik maniting aracel kawas kitu. Memang budak leutik memang resepna kanu kitu ngan kula mah teu ngajaran we kikituan teh. Da Gusti teterang teu ngajaran kanu karitu gitu. Memang kaula budak leutik tapi kula asa teu ngalaman kanu model karitu mah. Kitu jawaban singkat ti Raden Talang Weruh. Teu ngomongkeun yen manehanna teh mangura mangrupakeun saurang pangeran, anak raja anu gagah nyaetana ti kalas kakancana. Talang Weruh terus leumpang duaan ngareneng da puguh jalan teh anu ngagelontok atarapi jalan anu ngabulungbung. Talang Weruh harita anjog ka hiji parapatan anu katingalina di eta parapatan teh loba jalma anu keur ngaradu hayam. Pok Ki Bules harita ngomong. Aduh Gusti, itu geningan-geningan seueur nu ngararadu hayam di dieu mah geuning. Nah, kunaon kabita? Urang disambeurkeun heula atuh kitu gan. Hayu. Ki Bules harita ngajakan nyaetana ka Talang Weraga atanapi ka Talang Weruh pikeun nyampeurkeun ka jalma-jalma anu rame nu keur ngararadu hayam. Srog. Dua nana harita nyampeurkeun ka pekalangan hayam. Dua nana nararangtung bari neuteup ka salah sahiji hayam anu memang katingali licik. Sabab eta anu saurangna hayam teh dina suku hayam teh ditingali teh make tali, sedengkeun dina jero tali teh mangrupakeun peso. Sedengkeun anu hayam anu alus tur katingalina eta hayam bakal meunang. Tapi di curangan nyetang tuh hayam teh sekali ngabintih ge langsung kokolopokan. Sedengkeun di satukangan hayam katingalin aya jalma anu make baju sing sarua hideung bari kunyam-kunyam nyabakan kana tongong hayam. Sanggeus kitu eta hayam dilepaskeun sinamuru ka musuhna anu memang keur nangtung. Atuh jebret-jebret eta hayam teh. Eta hayam sanajan ditajong di kukumaha ge ku musuhna tapi tetela eta hayam teh kuat kacida.
Sedengkeun kibules harita Noel kata Langguru. Gad. Kumaha ulas? Jika nama aya nu licik gan, memang bener. Itu hayam teh hayam teu biasa. Sanajan dipacok di kumaha-kumaha eta hayam tetep nagen. Tapi sakali najong eta hayam teh geus katingali musuhna langsung ngajungkel tur jengker. Coba tingali itu jalma nu bogana. Anu make baju hideung, make totopong, sarua kawas anjeun. Kunyam-kunyam itu bari ngusapan kana tonggong hayam. Urang heureuyan we mah sakalian ku urang yeuh. Sumangga gan. Wios ku abdi we. Cek eta Cibulas. Cibulas harita ngagunakeun panonna. Neuteup seukeut kana hayam anu di ulas-ulas atanapi nu diusapan tonggongna ku eta jalma. Durug-dug hayam harita dilesotkeun. Soloyong eta hayam nyerang ka hayam jago anu keur nangtung anu anyar. Jebret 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 eta hayam jago anu diserang teh harita malikan. Eta hayam anu diusapan teh langsung ngacengkang ka tukang bari kukusekan. Atuh puguh we. Jalma anu tadi ngusapan langsung nangtung bari urat reret. Urang ajar. Saha sia ieu nu geus ngahurian ka aing? Cek eta jalma bari ngahoak. Atuh puguh we jalma anu didinya kabeh jempling. Sebab tegugur teu angin eta jalma ujug amek-amekan bari nangtung sagala gegejret sagala. Jalma di dinya eueuh nu ngomong saurang oge. Nu boga hayam nepi ka pias lantaran ditutup seukeut ku eta jalma. Sia ngaboga naon yeuh? Teu ngagaduhanna naon, Kang? Cek eta jalma bari ngaget anu teh bari ngadeg-deg lantaran ku sieun teh di polototan ku eta jalma anu tadi boga hayam. Sararea geus pada apal, yen eta jalma teh ngabogaan aji kasakten anu hebat. Bisa nguatkeun hayamna. Oge lamun batur-baturna hayang oge sok muruhan supaya hayamna leuwih kuat, leuwih jago. Mohon tonggang lesia. Saha anu geus sieun hayam aing modar deuh? Aduh, teu terang kan. Ieu mah panginten hayam jago abdi we nu sae. Wah, goblok sia. Cek eta jalma bari nyereubeul. Leungeuna harita geus ramapang nu maksud narek nampiling ka eta jalma nu nangtung bari ngadedeg. Sedengkeun talang weruh jeung Kibules harita sirireret. Srog Kibules harita maju ka hareup saeutik. Barang eta leungeun geus arek nepi kana pelebah. Beungeut eta jalma. Kibules harita nyintreukeun batu sagede cingir, peletak. Batu ngeunaan kana pelebah leungeun eta jalma. Atu kerepeng eta jalma teh ngerepeng. Hayau kurang ajar. Haram cadas ya. Saha sia teh nu geus kahirian ka aing yeuh. Hayo maju sia ka aing. Ceuk eta jalma bari menerkeun totopongna anu rada nyengsel. Kibules harita pok ngomong. Bari tenang we manehna manangtung di sakabedina tukangan penonton anu aya. Atu barang ada inge si Bulas ngompong penonton anu aya di dinya. Kabe ngareret ka si Bulas bari rada minggirkeun awakna. Kuring juragan. Iye. Lantaran teu tega atuh da. Ningali eta nu rek disiksa teu puah teu dosa ieu teh. Kunaon ye? Jeung Ki Bulas sarita. Haram jada sia berarti. Sumuhun jeung si Mabdi. Bontong seuri si haram jada. Hayang dipodaran ku aing sia geus nyieun gara-gara di dieu. Gamangga wae pamikir sama modaran abdi. Ceuk Ki Bulas bari teras dibari terus ditungtungan ku seuri. Kitu jeung kitu si Bulas malamun ngomong pasti ditungtungan seuri ku seuri. Arek ngomong jeung sanggeusna ngomong teh pasti seuri. Atuh puguh we eta jalma nu make totopong nyel amek lantaran asa dihina tur diseungseurikeun padahal masih Bulas adatna geus kitu. Lamun ngomong pasti dibarengan ku seuri. Aram cadas ya, setan, saha sia tengaran? Ah, teu kedar darang kan. Saha abdi mah? Abdi mah jalmi we. Aduh, haram jadah ieu make jeung nyumon ke jalma. Heuh, sia teh ngomong jalma goblok. Lain sato sia teh. Aing mah nanyakeun ngaran sia saha? Teu kedar darang kan. Ngan anu jelas mah karunya eta jalma tong ditampiling
sabab anu salah manyagannya lira. Cek si Bules ngomong lagi ngagankeun we seperti biasa na. Haram cadas ya. Jorilat eta jalma langsung ngajorilat kadeukeutan ka si Bules. Sedengkeun si Bules harita saeutik oge teu ngejat. Sanajan eta jalma geus padu hareupan kurang leuwih aya kana 2 meterna. Si Bules neutup seukeut ka eta jalma. Sedengkeun jalma eta oge sarua neutup seukeut. Dua bantrokan teuteupan diadu. Si Bules anu nyerenge sedengkeun eta jalma harita kurucam kereuceum lantaran tetela sorot panon Ki Bules anu leuwih seukeut diri ibarat silalatuan. Dina hate eta jalma pokomong, kurang ajar ieu jalma teh ngabogaan aja kasakti anu hebat. Beda dina tatar panona yeuh. Molotot ka aing nagel diri ibarat aya silalatuan nepi kana jantung aing. Tapi saha jeung urang mana ieu jalma teh yeuh? Ceuk eta jalma. Kunaon gan? Make jeung hulang-hulang kawas anu panas tiris aya naon ieu teh bade dilandongan ceuk Ki Bules sarita haram cadas sia make kaing ngomong dilandongan segala sia haram cadas jorelat jeung si eta jalma anu geus teu kawawa nahan amarah kukukukuk seranganna harita ngababi buta rek ngahajar kana awakna Ki Bules anu memang keur nangtung mancuh dina tangtunganna. Ki Bules ningali gerakan anu kacida cepetna kitu. Ki Bules sarita saeutik oge henteu gimir, leungeuna matahari tengah bendung serangan musuh anu memang da ngadadak datang ka hareupeun manehna hiu keduk des des yeah, yeah. Eta jalma langsung ka tukang cungkal. Eta jalma lagrag ngareneng jeung hayam anu keur kokosehan anu manehanana dihanap. Sakabeh anu aya di dinya kabeh bengong, eueuh saurang oge anu ngomong atawa nunyurakan. Ngan ngarasa aneh ku ngaran eta jalma anu cikene diserang tapi nu akibatna si totopong hideung anu memang ngadon lagrag. Ki Bules harita nyampeurkeun ka hareup maju ka pakalangan asup kana tempat ngadu hayam. Kumaha gan bade diteraskeun ieu teh? Aduh haram jadas ya. Aduh yusul. Cek eta jalma harita bari kuneal hudang leungeuna geus ngeupeul lantaran kacida amakna katingali naoge huntuna nepi ka tika karepet. Huntuna ka karewat meningkat ka kadenge ting kreketna kraanan lantaran ngarasa kesel jeung amek ka jalma anu geus ngelehkeun ngalagrageun manehna di pakalangan. Estu ning ngera-ngera we cek manehna teh kitu. Eta jalma sanajan geus sasampoyongan bari nyekelan cangkeng tapi masih kena amarah. Panona anu seukeut harita neuteup ka Ki Bules. Kurang ajar. Saha sia sabenerna? Abi gan. Heuh, sia-sia make jeung abi goblok. Abi mah pami hoyong terang mah nami abi teh Bules. Da, Bules. Bules. Oh, Bules sia teh paingan. Sadeus Bules. Bules goblok. Ceuk si Bules harita. Eta jalma barang disebut goblok ku eta ngaran si Bules. Harita langsung amarah beungeutna beureum lir beusi atak beuleum. Sanajan manehna cangkengna masih kana nyerai. Era kuno lain era ku tatangga meureunan. Manehna mikirkeun ka era ngan sameut harita narajang make tanaga anu teu pati kuat lantaran karasa awakna anu lalinu. Atuh puguh we keur Ki Bules meningali kitu teh. Siga anu ente ngeunakeuranan lantaran tanaga jalma anu nyerang teh henteu sakuat anu mimiti. Si Bules harita gep nyepeng kana leungeuna gorowok eta jalma langsung ngagorowok. Beuki lila naon teh beuki adug-adugan pigelang leungeuna dicepeng beuki tarik nyepeng na Ki Bules. Beuki diadu-adu teh beuki adug-adugan beuki ngagorowok beuki dengkeng peleba leungeuna beuki tarik nyakop lir ibarat gegep anu di cakopkeun. Aduh, lesotkeun. Aduh. Eta jalma ajeret-ajeretan lantaran bakating ku nyeri leungeuna anu dicepeng Ki Bules diri ibarat puntung we padahal mah keur dicakal. Ki Bules harita nyerengeh bari seuri. Arek ku abi di laan. Tapi wayahna. Wayahna naon sia? Wayahna kudu menta dihampura ka abi.
sabab didinya geus nyeun kagorengan ka abi. Haram jadas ya, najis aing mah. Ya keun bae aing najis kieu mah atuh kep deui we arita. Asa beuki tarik nyepengnangan, jerit eta jalma ngajerit. Lantaran leungeun asa komper jeung potong nyeksrek nepi ka saawak-awak asa nyeri tur linuh. Nu antukna eta jalma rumpuyuk nyeri nepi ka nyuuh sagala rupa sedengkeun ari leungeuna masih kena dicepeng ku Kibules. Kumaha deuk? Menta diampura ka uing. Jeung Kibules sarita. Lamun we menta dihampura arek dileupaskeun. Lamun moal menta dihampura nya kapaksa we dipotongkeun meureun yeuh. Ceuk si Bulas sarita bari ngangkat kana leungeun. Ampun. Ceuk eta jalma ampun-ampunan bari nyengir. Bari peureum sagala cipanonan panona teh. Lantaran meureun karasa nyeri jeung nyelekit. Nu antukna sot harita Ki Bulas ngalesotkeun leungeuna. Renghap eta jalma ngarenghap panjang lantaran ngarasa bebas beureunan. Sanggeus kitu pok eta jalma ngomong, "Aduh Ki Bulas, aduh hampura we. Aduh kuring geus goreng basa ieu ka anjeun." Teu nanaon. Gad anu jelas mah yeuh. Ka jalma ka sasama ulah kawas kitu deui. Pangalaman dewek euy teh teh. Ceuk Ki Bulas sarita bari nunjuk ka eta jalma. Ayeuna mah melingkeun bubar. Ulah arek ngadudeukeun sato karunya deuleun itu sato sok lamun geus modar pan teu dipencit teu dimanfaatkeun dosa nu aya ceuk Ki Bulas harita mamatahan sedengkeun talang weruh harita nangkeup harigu we bari ungut-ungutan ning adengekeun Si Bulas anu keur dakwah di dinya sanajan teu dibejaan oge Si Bulas siga anu geus ngarti naon anu aya dina jero hatena dununganna nyaetana talang weruh. Mitra kaum dangu sadayana. Tipoe ka poe ti waktu ka waktu talang weruh harita leleumpangan. Nyulusur jalan anu panjang dibaturan ku Ki Bulas. Talang weruh anu memang kakesel, kacape terus ditututur tur anu sarua teu capeun jigana teh keur Ki Bulas mah. Resep nu aya leleumpangan jeung talang weruh. Jog kae di tempat Ki Bulas jeung talang weruh harita nyimpang ka salah sahiji warung anu katingali eta warung teh katingali loba jalma anak keranan. Talang weruh barang nepi ka hareupeun warung harita uluk salam seperti biasana. Sampurasun cik talang weruh harita rampes membuka warung tetetela. Lalaki setengah tubuh sedangkeun jalma-jalma dirinya barang ngadengan uluk salam hari tengah reret. Eta jalma teh galalondrong buukna make baju sing sarwa hideung anu keur ngadara ngarinum kopi jeung bararang dahar. Gek talang weruh harita diuk dituturkeun ku Si Bulas. Aya bade ngaleueut tata napi bade tuang ujang. Cek si mah eta aki nu boga warung. Hoyong tuang ya, aki? Dua atau napi hiji? Ya, dua we, ya hiji ya. Kangwe, ya dulur ya. Cek talang waru harita berinunyu ke Si Bulas. Hehehe, yubuhun. Abi hiji, tong hilap lah di ladaan we. Cek Ki Bulas harita ditungtungan. Red jalma-jalma harita ngareret. Beriting sarenge terus ngomong kenting naon ke Ki Bulas. Lantaran Ki Bulas katingalina siga anu lucu nakeranan. Huntuna hiji nyenghol ka hareup ari panon manikot ka Cirebon bolotot natur. Lamun ngomong ditungtungan ku seuri atawa memeh ngomong ditungtungan ku seuri di mimitian ku seuri.
Salah saurangna harita ngomong pok ka babaturanana. Paringa harewos. Urang mana eta nya euy? Make jelema teh jiga jengkol tamanya. Pugoge lain jiga jengkol teh jiga tangkal na we tangkal ieu kaleuwih eta mah. Tingali we huluna tuh. Make jeung monconong ka was kitu. Cek eta jalma harita bari nyengseurikeun galagak atuh harita eta jalma teh tinggalagak. Ret nu sawarena harita ngareret ka jalma anu seuseurian aya kana opatanana. Anu keur dalariuk harita teu puguh teu nyaho naon anu diomongkeun ku eta jalma. Ngan eta jalma teh ujug-ujug seuri bari nempo ka potonganana si Bules. Pok salah saurangna harita ngomong bari ngarewos. Arina naon teh ulah sok nyengseurikeun batur yeuh. Lantaran jalma teh teu apa kumaha lamun kitu kieung keh. Yah. Kitu kieu naon kitu kieu deui. Cek jalma anu nyengseurikeun ari tarada nyerang ka si bapa-bapa. Di bejaan ku kolot teh nya. Nyangeus we tu kumaha maneh aya kitu mah. Ngan karunya we bisi kitu kieu teh maksudna jalma teh bisa dengar ceuna cadas. Yalah, dengar cadas. Ka aing lah make jeung dengar cadas segala. Cik eta jalma somongkan cida. Si Bules harita ngadenge nya kitu deui talang weruh. Naon ari diomongkeun bieu ku jalma-jalma anu opatan tur dicare ku si bapa-bapa, jelas jentre kadenge ku si Bules. Tapi keur si Bules jeung talang weruh duanana eueun ngalieuk. Hare-hare we dalahar sanggeus dibere alas ku boga warung. Nu boga warung ari tara dangarempod lantaran kadenge pisan kumanehna oge eta ngomong jalma anu dijaruru teh ditujukeun ka Ki Bules tamuna anu anyar. Talang weruh harita melong ka si bapa. Si bapa langsung ngarenyag lantaran tita tadi keur melong ka Ki Bules anu memang beda ceuk ukuran jelema. Aki mohon Aden, mohon aya naon Aden? Tamih cai we Aden. Iya cai ye. Punten nya. Cik talang weruh harita menta cai. Oh mohon mangga deh mangga. Si Aki langsung gentak harita ngawadahan cai deui. Song dibikin ka talang weruh. Eta cai nu ngebul teh ku talang weruh langsung diinum. Leguk. Nepi ka koredas. Senenggeun jalma anu didinya anu ningalikeun kana cai anu diinum ku talang weruh. Harita kaget lantaran kakara ningali jalma anu nginum cai anu cikene nyiuh tina tempat anu ngagolak diinum langsung tapi teu kerel-kerel. Harita pok talang weruh ngomong ka si Bedul atanapi ka si Bules. Bules arek nginum deui. Buhun jeung jalana hoyong nginum ye. Aki abi oge ieu sagelas ye. Ya kirang ieu ye. Tayeuh caina ye. Piceun we teh mati is ah. Cek si Bules deui harita atuh song si Aki. Jororkeun di gelas anu anyarna anu digeus dieu siku cai anu ngagelu anu ngagolak tea. Katingali eta cai teh ngaburubus keneh. Barang dia kana gelaskeun nyatana gelasna ge lain gelas kaca dina waktu harita mah. Biasa we bangsa ning tina awi. Harita song eta awi anu mangrupakeun gelas teh dibikeun. Leguk diinum harita ku si Bules sararea oge langsung bengong eueuh nu ngomong lantaran dua jalma anu aneh dina waktu harita. Sedangkeun jalma anu dijuru harita leungeuna noel ka jalma anu tadina ngomong. Oh deuleuk kumaneh. Nya ceuk aing oge. Mantak sia ulah mun ngomong teh ulah sembarangan deuleun tuh tingali tuh. Eta cai panas mana bisa teu nginum ka was kitu. Eta jalma anu dijuru harita lepeh we tengah tenemalan. Ngan langsung harita cengkat nangtung ngadeukeutan. Pok eta jalma anu dijuru teh harita anu awakna katingali gede. Gede kesembada pinuh ku jewos. Ngomong ka si Aki rada nyentak. Aki panggihkeun deui aing kopi yeuh. Mohon jang mangga. Ceuk si Aki rada gugup. Sabab meureunan si Aki mah apa saha eta jalma anu menta kopi ka dirina. Sanggeus dipangnyeunkeun harita song eta kopi dibikeun. Nu saterusna eta jalma arek nurutan ngaleguk kopi anu kacida panasna. Tapi weleh da teu kuat anger we ditiupan atuh sararean waya dirinya galagak seuseurian. Hayang nginum kopi panas yeuh. Ceuk nu saurangna. Red eta jalma nu bewosan tur jangkung badag teh harita ngar gandeng sia goblok.
cek eta jalma bari nyerang ka babaturan anak Jap atau babaturan anak sieun beureunan. Tapi sanajan jempe oge ari biwir mah nyerenge lantaran ngarasa lucu ka tingkah babaturan anak anu sok-sok jago. Gek eta jalma anu jangkung badag teh harita diuk persis di gigireunana kibules. Reka mana maneh teh teh? Abdi mah bade amengan we gan. Ceuk kibules harita ngomong teh amengan. Amengan ka mana ieu teh? Make jeung amengan sagala deuleuh. Ya ka mana we sakahoyong gan. Daun make jeung narioskeun kitu di. Make jeung naros sagala. Atuh aing nya kawajar we naranya nyama tuh. Make jeung nyerang sagala. Saha du nyerang ka abi mah nar. Henteu nyerang abi mah. Kurnemalan unggul. Ceuk kibules harita bari regot deui nginum kana cai anu tinggal satengahna. Sabenerna si arek ka mana ieu teh? Da bade ngalalana ieu teh. Ngalalana. Mohon ngalalana kan. Di mana asal karang pemidangan? Pami abi mah asal karang pemidangan teh. Di Pamayang. Di Pamayang. Sumohon. Di Cipamayang pokona mah. Nah, udah di teangan make jeung rek lalana sagala rupa. Eta mah urusan abi kan. Rahasia pokona mah. Rahasia. Rahasia kan. Aram jadah make jeung rahasian-rahasian sagala deui. Aisyah tadi nginum cai panas nanaona di hareupeun aing. Katos kebiasaan kan. Pamit nganggo Citi teh sok muncrut abi mah. Muncrut. Mohon sok muncrut abi mah. Haram jadah siang waduk meren. Henteu teu ngawaduk ieu. Montong seuri siang ngewa. Ngewa teh lamun beurang kan lamun peuting geus lanes deui peuteuh teh lalakona. Aduh. Ieu mah disidik-sidik ku aing jiga tukang martabak telor anu di Bapri ieu mah yeuh. Martabak telor bakal senengan atuh eta mah. Sedengkeun anu lainna harita jempe ningali dua jalma anu pacental-central. Pok eta jalma anu jangkung badag teh ngomong deui. Sia lamun aya di daerah dieu ulah sok-sok jago deun. Di dieu paneh geus pada apal yeuh. Jalma-jalma urang dieu geus pada apal. Jago di dieu teh aing. Lamun sia rek ngajago, ukur hati kudu hareupan jeung aing. Da. Make jeung kenapa adu hareupan jeung agan sagala. Apalan aing jago? Apalan abi alim gelut. Kudu gelut jeung aing sia. Sebab sia geus coba-coba bieu nginum cai panas. Nya. Ari cai panas mah eta mah teh kebiasaan kan. Lain kebiasaan sia mah sombong teh. Teu sombong mah ke. Kula nu jang. Sakali deui ieu cai panasna ieu duh, mani teh saep kieu yeuh. Sumuhun mangga. Cek aki-aki mani gentak nakarana narita song mikeun deui cai panas. Kalah kageus beak tilu gelas eta cai panas diinum di lek-lek harita. Tuh, tos kabiasaan abi magan. Janten pami ku Citiis teh muncrut. Aram jadas ya. Eta teh sareng jeung ngahina ka aing, pamer ka aing. Yeuh, aing teh jago di ieu tempat, jago di ieu wilayah. Hiji jalma oge eueuh mampu ka aing ngalagragen deuleun. Aing kibewok. Oh, sumangga bade kibewok, bade kioret, bade kinaon oge. Teu terang abi magan. Anu terang mah abi mah baso urat nu aya di jalan Cicadas tah. Aram cadas sia kalah kana baso, aing sugan teh baso teh lain angeun, cadah teh. Nyana-nyana angeun mah kamari aing mah meuli sia baso aing mah. Di mah ge loba deuleu angeun mah aing. Nah, kalah kana angeun ieu teh. Sakabeh jalma harita ting sarenge. Garan sia teh saha sebenarna? Bules. Mules. Tadi kan tos disebat bules. Bules. Lamun siarek pamer ilmu jeung aing hayu. Hayu barang diburuan. Tewantun kan. Ulah tewantun sia kunyuk. Hayu. Eta jalma langsung ngebentak bari nyepeng kana purukna. Kibules. Harita kibules lir ibarat dijiwing, kibules harita nuturkeun bari tungkul antara punukna dijiwing.
kibules sareret masih gajal ma anu bego anu tu bisa nanaon anu sok padahal ma elmu kibules tembang rupakan jalma anu gagah sakti ngarana oge jalma jadi-jadian eta si Bulas anu nangtung harita pok ngomong bade naon kan ieu di dieu teh lain bade naon sia urang tarung jeung aing ya yang nyaho aing mah jalma anu sombong geus ieu teh make jeung wani-wani ngirim cipanas reupeun aing deui. Ya, sia kudu apal ka aing. Jalma teh model aing kieu teh kudu dihargaan ku sia goblok. Kapanan teu darangan. Ceuk Cibulas harita tentep we, tenang bari nangtung mancu bari suruh ngaserengeh jiga monyet anu nyeri beuteung. Atuh puguh we. Tumibana ka eta jalma. Langsung amek kacida lantaran eta Cibulas anu siga nu teu sieuneun saeutik oge ku dirina. Haram jadah sia make jeung cungar cengir suruh ngaserengeh jika monyet nyeri beuteung haram jadah. Yeuh kudu sia mah hayang dibere ieu meun. Syak. Eta jalma langsung ngayunkeun leungeuna. Lu maksudna diarahkeun arek ngagedor kana palebah dada eta jalma nu keur nangtung mancul dina tangtunganna. Tapi ku Bulas lain jago sabarangan. Manehna hiji jalma jadi-jadian timbang rupakeun siluman singa. Jelas ningali gerakan anu sakawas kitu enteng banget ke si Bulas harita sakolepat eta leungeun ditewak ku si Bulat langsung eta leungeun teh dicepeng anu sakitu pageuhna ku si Bulas ngajerit eta jalma dol ngajerit bari ajarat-ajaratan cek eta jalma harita bari ajarat-ajaratan jeung budak leutik umur anu 5 tahun. Sedangkan si Bulas harita nyerengeh. Piraku aya jago kawas kieu da jago batara kieu biasana. Ceuk Ki Bulas harita bari ngalesotkeun eta jalma, barang dilesotkeun eta cengkang eta jalma ngecengkang jika aya nu ngadorongkeun ku tanaga anu sakitu rasana. Plung. Eta jalma langsung diuk dina leutak dina sisi pisan warung, awakna sapotong mah ku leutak. Sedangkan leungeuna roroesan sabab hayang hudang. Jalma babaturanana saurang oge nuwun wani nyampeurkeun. Barang ningali kajadian kawas kitu ngan tibakur malohok bari gogodeg lantaran ningali kalakuan babaturanana anu kacida teuing nganggap enteng tur nganggap hampang ka musuh-musuhna anu kakarek datang. Eta jalma langsung gogorowokan. Bantu kajana dog sia. Aduh, bantu aing yeuh, bantu, bantu. Sorodor aya dua jalma harita nyampeurkeun. Terus narik leungeun eta jalma anu roroesan. Sedangkeun kahanapna harita baseuh pinuh ku leutak, si Bulas harita seuri bari ngagagak. Geuningan kur sakitu kamampuanna teh kan. Mana deui atuh aya di dieu urang suuk. Ceuk Ki Bulas harita haram jadas ya. Aduh bola aing ieu. Aduh bola aing ieu meni aduh. Ceuk Ki Bu eta jalma bari nyepengan boolna anu karasa linu. Eta jalma harita srog maju deui kareupeun si Bulas. Manehna teu kapok sanajan manehna tadi geus dibalangkeun sanajan teu make tanaga anu memang diperagakeun ngabalangkeunana. Tapi lir ibarat aya nu ngabalangkeun sanga ngalesotkeun tina keupeulanana. Eta jalma si jangkung badag teh henteu kapok deui wae. Dan semerut harita narajang make kakuatan sapinuhna lantaran ngarasa pusing jeung keuleuh. Kesel kaeta jalma anu ngaran Ki Bulas ngan semerut semerut hukukukuku serangan anak harita diarahkeun deui kana jajak kana dadana Ki Bulas. Sedengkeun Ki Bulas harita dina waktu ayeuna mah teu minahkeun dadana. Dadana harita barang keuna ku peureupna eta jalma hiup geduk des dada anu diteungeul ku Ki Bulas atanapi diteungeul ku jalma anu anyar pinanggih. Dir ibarat neungeul batu karang anu kacida tiasna eta jalma dua kali ngageduk kana palebah dadana dua kali manehna harita ngerepeng lantaran tetela dada eta jalma nu ngaran Ki Bulas teh kuat leuwih ti batu cadas anu memang jadi benteng. Aduh ampun eta jalma leungeuna di ibarat anu remek lantaran satakar kebek harita neungeul kana batu anu aya dina dadana Ki Bulas anu nyaruan jeung batu teasna. Ki Bulas kurtibah nyerenge harita terus ngadeukeutan ka eta jalma anu ajarat-ajaratan lantaran leungeuna anu remek.
Saha anu nyieun eta anu ngagurubug. Kunaon lur? Make jeung gugurubugan sagala lainan jago, ceuk Kibules harita. Ada ampun, ampun. Ceuk eta jalma ayeuna mah ampun-ampunan lantaran leungeuna anu karasa. Ayeuna mah tadi masih kene baal, ayeuna geus karasa. Bleng reungeuna harita bareu sapada harita. Sedengkeun pelebab peureupna harita remek. Tulang-tulangna remuk lantaran diadu jeung benteng anu sakita kuatna, lir ibarat batu waja anu aya dina dadana Kibules. Gep. Kibules harita nyepeng kana leungeun eta jalma koceak, eta jalma harita koceak. Ayeuna mah dewek gampang yeuh pikeun meteskeun leungeun model kieu yeuh. Ceuk dewek tadi kumaha? Dewek teh hayang gelut ngan bade hayang ngotelan. Lamun mane hayang ngotelan kieu, hartina dewek kudu miteskeun ieu leungeun. Ceuk Kibules harita. Eta jalma teh sirikna sujud bakat ku embung diputerkeun nanti dipeteskeun leungeun sanudai atuh dipeteskeun leungeun. Harita Kibules pokobong. Lamun embung dipeteskeun leungeun, daek lamun siap kaing minta ampun. Ceuk Kibules. Naik, naik. Aduh, aduh, ampun, ampun kuring bos sekali-kali doi. Cek eta jalma, gampang minta ampun ateh. Teu percaya aing ngamodel kieu mah yeuh. Cek Kibules harita bari nganangahkeun gado eta jalma. Kibules harita neuteup seukeut ka eta gado jalma anu katingali nepi karunyaeun. Barang keur kitu katingali Raden. Talang weruh nyampeurkeun. Geus pules karunya ye jalma ulah disiksa ulah dianiaya geus teu walakaya kieu mah. Anjeun hayang kumaha anjeun teh? Aduh ampun Den, ampun. Pules kulan gan wayahna cageurkeun deui ye. Sumuhun gan. Gerewak harita si Pules harita ngagerewak kana sirah eta jalma. Saterusna leungeun anu remak katinggalina diurut ku si Bulet dipencet saatnyana atuk jengek jengek eta jalma nepi ka kokosodan nepi ka kiih sagala maka tingku nyeri leungeuna dipencet ku si Gules. Tapi beres mencet harita leungeuna anu tadina baru ngagebleng teh tur semu biru ayeuna geus cager sabihara-bihari deui ngan cong eta jalma teh teu boga kaera ku jalma nu lainna. Ku babaturan anak anu tadi ningalikeun manehna nyembah harita ka Kibules nyakitu deui ka talang waruh manehna menta ampun moal arek sakali-kali deui. Sedengkeun talang waruh harita pok ngomong nya geus aye kieu mah anjeun ulah sakali-kali deui ningali tur ngarenakeun jalma-jalma arek kumaha oge bentukna. Jalma teh ieu ciptaan Allah. Hak anjeun pikeun ngahina hade gorengna ngahina anjeun ka jalma sarua jeung anjeun ngahina kana ciptaan Allah sarua jeung anjeun ngahina ka Allah eta sorangan ayeuna mah anjeun insaf yumuhun geun sumuhun ceuk eta jalma harita teh sirikna ceurik harita geus ayeuna mah anjeun balik ulah lila lila aya di dieu yuk balik balik balik. Talang waru harita nitah balik ka eta jalma. Atuh jalma eta nu teh tadi geus puguh era dititah balik kan serabat we lumpat harita. Nepi ka leungitna diteuteup ku jalma-jalma nu aya di dinya. Sarengeh para jalma-jalma nu aya di dinya harita ting sarengeh komodi jalma nu panghilanan. Nyarek mah jalma nu setengah tuwuh. Gek diuk harita digegereun talang waru bari pok ngomong. Aduh, unten Aden. Gening ieu teh nganyang name oge ka dieu geuningannya tos aya gangguan model kieu teu nanaon teu nanaon amang wios ke ieu teh Aden teh atuh kawita ti mana abdi bak kawitna sami tah sareng ieu tadi teh ti mana ti Pamayang. Oh ti Pamayang abdi nami mah talang weru oge ieu pundulur ieu teh namina Kibules. Kibules urang teh bade angkat ka mana itu ite abdi teh puguh ieu teh nuju ngalalana
nuju mapai-mapai pengalaman, mudah we, mudah-mudahan isuk jaganing geto abdi marengkeun kenging pengalaman anu langkung aheng deui. Margi jalmi mah dapandeun sagala rupina ti papada jalmi nya. Sumuhun. Atuh naon anu dipilarian ieu teh dina ngaralana teh ieu teh urang teh? Nuju milarian pengalaman. Oh, kitu. Pengalaman hirup, pengalaman urang teh akur jeung manusia, kahirupan di alam manusia teh kawas kumaha sabenerna? Memang kaula teh lain siluman manusia, tapi manan manusia oge hayang apa karena kahirupan manusia anu lainna kitu pan? Sumuhun, sumuhun, sumuhun. Laras, laras, laras. Cek eta jalma atuh kieu we aya nama margi ngingan yeuh. Cuaca nage geningan hujan ieu teh yeuh, rada ageung deui kumaha teu pami. Urang nyimpang heula we atuh di rorompok di ditu. Dageung ieu atuh tempat di ditu oge kanggo nyiluruk mah hayu. Di palih mana gitu mamang? Itu palih ditu caket lah, di dieu mah caket. Nya ari teu kaabotan mah kalaresan abdi teh hoyong istirahat bugo ieu teh. Kumaha anjeun bules? Ai kanggo abdi mangiringan wae kagan. Bade ka kitu, bade ka kieu, bade ka kanang kasir mangga. Moal oleh ngiringan we, abdi mah kadunungan. Oh, atuh pami kitu mah sumungun mangga atuh. Hayu maki sabarahaeun atuh ieu teh? Wios mang teu kenging dipangmayarkeun. Sakantenan we atuh mamang ieu we bade mayar ka panama mangge tadi janten sakantenan kitu teu kedah diangsulan mang nya. Aki. Sumuhun, hatur nuhun pisan ieu duh. Hatur nuhun pisan ieu jangkur di. Sumuhun ki ieu mangga. Harita talang weruh oge kibulas katut eta si mamang. Ngagidig tiluan diterempokeun ku warga-warga anu di warung. Nu warga anu di warung harita ting harewos tur ngararobrol ayeuna mah. Ngarasa rame lantaran geus eueuh jalma anu bersangkutanana. Teu nyangka kinya eta jalma anu ngaran Ki Bulas kacida pisan saktina. Tapi cek aki leuwih sakti deui eta jalma anu kalem kul kasep. Eta teh teu lain sigah lain jalma anu biasa eta nu diuk di dieu yeuh anu ngaranna Talang Weruh. Geus puguh eta mah. Heeh. Cacakan eta cekuring eta badegana lah pasti dan nyebutna oge ka pananjuragan bieu nya. Eta jalma kacida hebatna komo anu jadi dununganana. Wah, geus pasti. Ja eta teh Talang Weruh teh cenah tadi teh rek ngalalana cenah nyakinya. Nya rek ngalalana manehna teh asalna teh ti Pamayang cenah. Pamayang. Waduh. Tempatan bisa gitu jauh, nah itu Pamayang menyakinya. Ya, lu matak oge. Tapi dari keur para jawara mah jauh, tapi jadi ukuran manehna mah. Karena jalan sakuma jauh nage manehna mah bisa sadetik oge, bisa nepi gitu. Benar ki. Ayeuna dibawa ku tua kampung rek naonnya. Nya biasa we, tua kampung mah meureunan dalamun aya nu anyar. Biasana sok dibawa we ka imahna. Pikeun nya dijamu. Ngaran kabiasaan gitu. Oh nya. Sedengkeun anu diomongkeunanna teh Talang Weruh, Ki Bulas jeung tua kampung tetela eta jalma teh tua kampung. Anu kabeneran harita isuk-isuk keur nongkrong lain ngahajar ngopi tapi keur ngobrol aya perlu jeung si Aki. Pok harita si Bulas ngomong. Masih tapi teh mang. Sakedap deui Ujang eta di payun. Cik tua kampung harita bari nuduhkeun ku jempolna sopan nakaranan bari manggut. Manawi teh tebih keneh. Tu geuning tutuh katingali suhunanana tuh nuju ngebul paling barinan si Amu tuh nuju masa kalerasan ye. Aduh tapi tadi tos tuangnya. Tapi da apanan lapar deui meureunan. Nyawios di ditu engke urang tuang deui atuh pami lapar deui mah. Lapar deui tuang deui, lapar dituang deui gampil di ditu mah. Aya beas-beas wae mah kanggo sabulaneun mah yeuh. Cek tua kampung harita bari ngaheheh seuri.
sedangkan talang waruh makur tiba imut we harita teu loba ngomong. Anu loba ngomong mah nyaetana kibules jeung tua kampung ti ini ti warung nepi ka geus anyog kareupeun imahna pabat seo we duanana. Ningali kawas kitu ret talang waruh kaluhur katingali geus rada poek tetela geuningan waktosna oge kabujeng sep. Waktosna kabujeng.